sarang A Triyano. Ai bisa mah henteu sugan jeung sugan nyaeta simkuring da kawakilan diutus ku emak padeknya we. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah damal wiwitan, wiwitan anu agungna Gusti nung nang tayungan nu geulis akawantina sampurna kerjayana. Atuh Nyai pangnyawerkeun ku sampurna ku jaya awer kencangna cipanting urang sampurna. Ayeuna hapunten ka pamaget pasang dadu pasang kartu amun menang cantang tu mun menang udut sarutu amun elek pang berat sapatu kami ditung tutur cai jadi salga ka darat jadi salewi darat jadi sitol salat cai jing ketol mandi. Bismillah mal wiwitan agungna Gusti nu maha agung dam tan campurna nu jaya na Nyai amun angkatna pintu buka nu sampurna sampurna pamenta nu agung mangga wur awur panganten telaksana wur awur beas beurem nu sampurna wur awur panganten tos laksana wur awur beas beurem nu sampurna tos laksana kawin jeung cabujang wur awur panganten atos laksana